Nah, ke mana, Neng? Naon kalau sum? Nutup pare. Langsung yang sarti tuh. Kenapa neng? Karena nangan ngalamun bayi. Ngalamun bayi dah. Tong jero-jero nanya-nanya. Tah, neng Sarti teh kakaknya teh Dewi, teh Dewi teh geus nikahnya. Tos. Ka urang mana cenah? Urang Kadujangkung. Kadujangkung teh jauh di dieu. Deket. Paling sekilo doang. Oh, aduh. Kahalangan sebelah lembur berarti. Kalangan leuweung bae sih. Kalangan leuweung, sama leuweung teh. Apa leuweung? Atuh piraku teh apa leuweung? Bising gitu nya. Arwah anu rek ka itu anu ka gajebo. Lain deui sama. Nu ka danau. Nya. Oh. Ai nikahna keur poe naon? Penaunya podoi. Segala poho wae ieu mah nu geulis teh. Kelupa. Kelupa nya. Neng Sarti teh keur gering. Teu ngararena. Lu. Hayang mah mabok asmara meureunna kangen ka Kabogo. Biasa Neng Sarti sok nutu di dieu. Sok. Bantuan amu. Kadang mah sorangan. Oh, barang-barang jeung batur. Unggal teu unggal poe nya nutuna. Teu aya waktuan. Oh, waktuna tiap naon? Sebulan sabaraha kali? Enda sih nama Enda, cuman nu ulah teh poenan, cuman karah poenan karah kode. Gak apa tuh poenan. Poe Jumaah. Hmm? Tanya. Oh. Jadi bisa wae kecuali aya hari-hari tertentu anu teu bisa gitu. Aya Neng Sarti jeung Kang Rian keur naraon? Keur naon, Kang? Kernis, Kang. Ka dieu deui, ka dieu deui wae. Heeh, ka dieu geus dua kali. Kangen kan Neng Sarti? Kangen. Kangen nahan. Kangen. Ulin bae. Ulin bae ka Sarti mumpung libur gawe kitu. Neng, nah ngalamun wae, Neng. Tang udut, Kang. Huh? Tang udut Pak Mali teu meunang. Lain ieu di dieuna. Oh, bisa pelanggaran. Sampai kalem heula atuh. Nanya-nanya atuh. Ya, aku nanya naon. Nanya naon ya? Kumaha
kabadui deui. Nepi aya mah tuh mun teu 14 jam teh. Sabar jam kamari ka dia? Aku 10 jam. 10 jam mun nepi. Nepi aya mah mundang sapa jalan. Geus apal jalan. Moal ka langsung kos bae eta. Kerek ka dia deui. Lamun libur gawe, kerek kumaha aya waktu. Sing sehat-sehat bae. Teng Sartina gering teh ngarareuna. Gering ya? Tegering, atuh gering mah. Kan sorana ngungki ya tanya. Atuh gering melingkir. Ngagoler. Tengena awak mah. Heeh, tengareuna awak. Oh, dadaharna tadi ge petis wae jeung es pan. Heeh. Tong sangu dahar teh. Petis teh naon ya? Rujak, rujak buah ngora. Cikana tengena dahar sangu. Kan keur kering urang yeuh mun keur kering. Heeh, emang. Nah, kan asem bae. Asem lada. Pas nyiram wae di lumur mah. Asem pisan. Baso beuki, Neng. Heeh, urang ngabaso engke ka Cibo. Aya tukang baso di ditu teh. Oh, teh hiji-hijina. Heeh. Eueuh deui. Heeh. Ngabaso na mah di ditu. Di mana? Di Bandung. Jauh ah. Mau teu mau nya ka dieu engke isuk mun ka dieu deui. Pas buka baso teh kieu. Di dareun teu. Di cenah. Sarti. Neng Sarti pan babaturan Neng Sarti aya nu rek kawinnya. Neng Ani. Terus lamun di mik apanana kudu ku saha eta? Atuh ku babaturan ya. Anu ieu bae kita nu bisaeun. Teu manggil ti luar henteu. Aya mah nu daekeun bisa. Oh, lamun ku lalaki bisa teu? Bisa bae, ayo lagi bisa mah. Assalamualaikum. Oh, tapi mau aku kolot. Kolot mau dilarang. Atuh kan engke bebeja kitunya. Bebeja. Soalnya kan kebetulan urang anu singkaran naratna teh. Didangdangkeun ku urang luang. Bikang ku kebetulan Kang Ai pasan. Oh, tapi pan eta mah bikang lain jalu. Jalu ge bisa bae, sih bisa mah. Lamun bisa mangke di sponsoran eta Neng Ani. Kan bisa. Tak kemun Sarti, saya rek nyumbang Mun Sarti kawin. Bisa kan si aya? Bisa. Atuh bebeja bae sih kan. Dengan kan can teu pasti tanggalna gitu lamun pasti tanggalna kan bisa iji mun gawe kan bisa dipersiapkeun gitu. Tapi kan make up-na biasa wae kitu nya teu hese-hese tu rumit-rumit siga anu panganten di luar nya. Aya bae, aya mun di jero, aya anu di jero atawa mun Sarti cukup ku Teh Dewi wae kitu nya. Henteu kudu ku urang luar oge. Lamun teu manggil tukang lamun teu manggil tukang make up. Make up. Teh Dewi pan bisa ku Teh Dewi bae. Kamu seandainya, iya mah. Seandainya, baru ngomong sih. Gitu, bisa. Punya kau itu. Kemarin Teh Dewi kusah, kau orang dia Dewi. Teh Dewi kusah. Teh Dewi masih, yo, nang kara nggak kan nggak sekawin dua kali. Terus, ayo nggak sekawin dua kali teh, tadi make up. Oh, tekudu gitu. Tapi men parawan kene terus kawin, emang itu baru. Oh, terus lamun pra gadis nikah tapi lalakina duda kumaha di make up tetep tergantung hayangna anu hayang di ieu di make up atau kitu kitu hayang kadal ku batur diturunkeun gitu. Tapi pan mun can akad mah ulah waka nya can ritual mah ulah waka di video atau di fotonya. Terus pangantena cicing di mah di jero bae naon teh si pangantena mun can sah nya di jero bae. Tuh, aku memer ulin gitu, tapi pas ntar di pas dipanggil ke baris kelot ya lah ngudu di jero bae emang. Didang-dang ke nih ya. Neng Dewi lamun bisa ku lalaki ke ku abi didang-dang-dang-dang.
Dewi. Ani. Kita masih arti oke yang kekawin. Ku ayah dan lamun bisa. Mun bisa mah. Tapi ke bebe jalalanya berarti. Nya nya kudu izin heula. Lamun bisa nya bareng ka dieu nya. Heeh. Mawa we di ditu ieu na mun peralatan na. Ya ho peralatan perang nama mawa di ditu mah nyarek make nu saha di dieu. Bawa ke sorangan nya. Dia mau anu bagus-bagus. Paling insuliner terus sekarang. Enggeus we. Tapi pakai bulu mata make nu kitu. Henteu atuh. Ulah. Ula. Bisa sih ayam mah bisa cuman kan di dia mah ayam make bawa teh mah ieu teuing nya nang sih terlalu berlebihan gitu. Jadi sederhana wae. Oh. Tapi nu ngudu rasa sih ngudu kadaleu sunar gitu nya, sunar. Tahu sunar teh? Tuh. Sunar teh kadaleu bagus kadaleu. Oh, cahayaan benar gitu, pangling. Ai eta mun mayar sabara ka urang luar mun di make up gitu. Ke siratna mah sih henteu soalna kan di itu na nang kara bena ratna andungan tapi iya nang kara soalna di dieu mah celok itu sih paling aya nu nawaran terus nyakeun be. Celok oh. Dibarai gitu. Gratis mm-hmm. Gitu. Soalna kan itu nu hayang. Heeh. Mm-hmm. Ciga ayah, ciga AA jago gitu, hayangan gitu. Jadi dibayar. Teguh dibayar. Kata ayo sama rokokan wae gitu. Nya moal atuh. Dengan profesional gitu. Nya profesional henteu. Kan mun di lembur mah di luar sampai 10 juta make up hungkul teh. Jadi dia mah benar-benar biayana ngan saeutik nya kawin teh. Gede, tergantung jelemana atuh jelema boga gede. Sarua kan kas diurang gitu. Sarua wae mun tergantung jelema na di mana-mana ge mun hayang mewah meureunan hayang wah nya biayana mun kudu gede kudu siap meureunan. Nya lamun sederhananya semini mungkin meureun biayana. Aya-aya. Anteng kengkeng neng sarti hayang hajat hayang nangap jaipongan pan nangap sorangan berarti meureunan pangantenna. Pastilah. Joget peciweh teh ning. Kumaha jogetna? Itu gini misalnya. Lain, amun misalkan ayah undangan gitu nari dibayar. Dibayar, ayah undangan mah dibayar. Mana disawer ongko? Sama gen. Nah, Neng Sarti juga selain cantik, dia juga seorang penari ronggeng atau jaipongan. Ikut grup siapa Neng? Hah? Grupna, naon ngaran grupna? Panca Komala Group pimpinan Bapak Jamal. Bapak Jamal. Sok manggung ka mana wae, Neng? Sok ka ieu sih keluar, cuman podoinan sih ngaran-ngaran. Keluar dari tapi Debi oh. Keluar baru iko sih ieu. Ai eta Neng mun jaipong kitu ka bagian sabaraha ta? Dibayarna sabaraha, dibarena, diburuhanna sabaraha? Aya we pokona. Aya bae. 300 aya. Aya we pokona. Tapi alamun kata tangga mah modal Neng Ani kawin gratis cenah heeh bener. Mantap. Henteu mayar teh kudu mayar cenah ka grup eta teh. Mun teu mun manggil Bapak Jamal grup eta oh. Bapak Jamal. Tergantung hayangna bae. Oh. Cuman ai di dia mah pan gratis terus paling menang duitna ti nasaweran gitu. Ai di dia di kampung. Di kampung sorangan mah ngahibur tetangga gitu. Paling menang ti nasaweran gitu. Sabar eta, sabar. Tang tu meureun ya. Kamalobana nu joge. Bener. Mun teu naraik meureunan, tang ka mun aya jadi pangret joge. Rek kawul, alian rek mencug di dia. Pan tapi sarua wae meureunnya. Nya sarua wae ngan teu make kendang cari dia mah. Celempungnya. Lain kendang ya gambang. Ku gambang. Tapi enggak ngeblak tuh sarua wae, Pan. Doang kendang bae sih. Cuman ngan ieu nama beda ieu doang ya. Assalamualaikum. Ah itu mah pangkitnya. Cik deh, sekarang ya. Kumaha cenah. Tapi suara anak sarua kayak kelas kendang. Sarua. Kayak Erik tampil.
rek tampil. Tapi ya nyanyi orang tampil. Lah pantu bisa nyanyi sarti. Joget bae. Joget bae. Sarebuan. Sarebuan kencring. Heeh. Beren wajat cawer. Tapi ya di dieu. Oh, meureun. Naon? Kencring. Heeh. Aya. Atuh di Semarang. Henteu amun nu kawin kan di urang mah nyawer. Oh, di dieu mah eueuh. Di panganten mun geus nikahnya. Panganten teh di auran duit gitu. Henteu eueuhnya. Ku kencring permen, duit gitu. Atuh dia di sawer. Oh, sarua. Oh, sarua. Bari nyanyi kan nyawer. Henteu. Cuman duit hungkul dikitu keur. Di palolong ku batur. Heeh, sarua. Dengan teu make tembang hungkul di urang. Urang make kidung gitu mah. Nya sarua bae. Abawannya kan di dia teh nyawa. Nanti teuing. Mamanya di dia geta bae tanya hayang. Sama tanya. Tapi pan bare sok nempo. Sok ningali. Eh, kanan teman yang di ieu. Teman di reka. Pan di tanya. Jadi mun di apalna teh geus sah barunya. Geus sah geus jadi suami istri kakara bisa popotoan yang ke videoan. Anu di urang mah justru nu sakralana nu keur akadna keur ritual akadna anu di video anu foto. Saya nikahkan Rian kepada Sarti gitu. Ini oh, di luar mah eta. Di kami mah temenan. Jadi pamali cenah nya. Heeh. Amun jaya pang resep lagu naon? Daun pulus. Apa teh eta lagu kitu? Lagu baheula ning kan sok aya. Kayaknya kalau kare gara sebae. Asa joget we nya ngeunaheun. Asal gendangna bagus, eta ngeunaheun kitu. Sok latihan eta teh, Neng. Tara. Sama amun latihan eta pan Bapak Dirman latihan musik unggul mun nanjing. Nah, sih, ieu teh. Tiu. Tiu. Biwala mun urang. Jarem pe. Oh, pengarpisan. Nah, jadi pengar jasa teh pengarpisan. Sok aya kan urang pohar jasa mah mah. Tah kitu. Anjir bau ya, anjir bau pisan mun urang pengar jasa teh kitu. Bu amat. Bau pisan gitu. Jadi pengar jasa gitu. Beda bae atuh bahasana jeung kami gitu. Jadi teu apa. Neng lamun di dieu bulan apa modal di luar bulan nasional Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember amun di dieu naon wae? Bulan-bulana, ngaran-ngaran bulana. Sarua. Januari. Heeh nu kitu. Anan. Hapit ruah rayagung. Baik sih meren. Sarua baik. Nyaman, tanya mak. Endah baik gitu. Kalau gitu ya. Lain, neng. Nanya anu ngaran nengnya. Lamun di Baduy, ngaran budak lalaki ngiruka. Ka ambu. Lamun awewe. Lalaki ka bapak. Berarti mun neng Sarti ngiruka bapaknya. Ngarana mun bapak teh bapak neng Sarti saha? Sarmadi. Jadi anak-anakna Sarti, Sardewi, Sanari. Amun di Baduy eueuh panjang nah ngaran. Aya ieu pan Sarti Kusuma Dewi Purnama Sari kitu eueuh. Heeh. Ini sakitu-kitu nah we ngaran teh. Tergantung hayang nasib. Tapi kan jarang nya. Eueuh kan sakit wae. Amun masih budak nu ayeuna nu alorok oge sarua wae nya. Model keponakan Sarti Salia geus Salia hungkul. Sardiman. Surdirman. Jadi di Baduy mah eueuh papanjangna juga di
Sumedang, Riana Putra Hidayat. Emang eta ai di luar ngudu bae nama panjangan kitu. Gitu. Eta kan nama panjang ti bapa, kan datang Hidayat, Riana Putra Hidayat. Jadi di luar mah eueuh nu ngaran sahurup hungkul Dewi, eueuh, pasti Dewi. Pasti aya ngaran panjang. Aya ngaran panjang wae. Atawa mun teu ngeulu ngaran panjang bapa ge pasti aya wae teu diilukeun. Ai di luar mah nu diieukeun teh ngaran bapa nu diilukeun teh tapi henteu Hidayatna atawa Kurniana dibawakeun teh ka misalkeunna kumaha? Sarti ngaran bapana Kurnia jadi Sarti Kurnia gitu. Oh gitu. Heeh. Amun di dieu mah pan dinu huruf S na hungkul nya. Ai dinu huruf awal na hungkul. Jadi keluarga Neng Sarti mah keluarga S. Sukses. Jadi dingin, adem, ayem wae. Keluarga SKB. Model Kang Rian, Riana Putra Hidayat, da bapana Hidayatnya. Tatang Hidayat. Kan ada KB sarua. Helen kan Ellen Herlin. Adi dari Herdiansa, dinaha ka di aya KB. Namun dulu dipake, kan dipake sarua. Tapi pan teu dipake ge tetap aya panjangna. Tiga Riana Hidayat. Anggal kan tengaran bapanya Hidayat. Gitu Neng. Jadi enggak ada beda nanya ampe sarua. Nya sarua wae. Beda sautak saeutik mah wajar wae, bisa diieukeun lah. Kan urang mah kan mun diganti urang geulan Riana Hidayat asana. Taufik Hidayat ngan ceurik wae lehoan meureunnya. Jadi diganti. Jadi dia ge sarua nya Neng nya lamun budakna ogoan bisa wae diganti ngarannya. Tapi pan di dia mah teu kudu ngarubah akte kelahiran gitu. Wah di dia itu kan dirubah akte kelahiran teh. Ayeuna sarti boga akte. Akte kelahiran boga. Naon akte ya? Oh berarti teu boga akte. Jadi di mun di luar. Akte teh naon? Akte teh surat keterangan lahir bahwa urang teh sah aya indung bapaan. Atuh aya. Aya. Boga. Aya suratna gitu kan? Aya. Sarua berarti lahir poe anu lahir anu. Dari pasangan ibu naon yang bapak naon gitu. Telah lahir tanggal sabaraha bulan sabaraha gitu. Berarti pan sarua wae jadi baduy ge warga negara Indonesia. Komo suasana na kieu suasana na adem ayem ningali awewena cararanti garelis suarana beda-beda. Beda-beda. Terus sih cuma aing sih. Oh benar, cuma aing. Cuma aing ngumpul. Halus unik. Halus unik, Sar. Kebayang tuh. Masuk isin. Masuk isin jenisnya. Tapi kan kudu bersyukur, orang beda tinu lain, suarana gitu. Kan belum tentu, tinu lain bisa. Insecure lah. Insecure. Kok sama kan lobaannya, kan suaranya, suarana lembut-lembut. Pas Sarti datang ngomong. Tanya aing. Tapi dah henteu nya. Aing keur urang mah gitu, dia biasa wae gitu. Tuh sugan kumaha-kumaha. Itu mah cuman perasaan Dek Sarti aja. Emang sok aya nu ngomong goreng sorana gitu. Heeh sih. Perasaan sorangan. Teu pede, insecure kan. Itu suara mau nyumbang lagu mah halus. Halus brang beng brong. Bang beng brong ciga piring buraga. Tapi sok nyanyi mah osok hayang nyanyi mah. Nya osok meureun kesorangan mah. Paling dalam hati meureun nyanyi nah. Lagu kita lagu Inggris gitu. Bisa sing sok kumaha. Ayo laguna mah teu bisa. Diajar sorangan berarti. Nempok katanya. Aya tag datang. Tiap sore sok aman menjenang aja sok nyanyi sok nyanyi musik. Bari masak gitu. Supaya ulah kesel teuing. Bener. Biar budna naik kemarin bari baragawe. Gitu. Semangat tapi orang aja nyanyi bae. Ai Sarti mah bagian masak gitu, mun Teh Dewi mah bagian nunggu warung wae. Amon
bucin halimunnya aman toyo mah kitu seligenti bae sih seligenti. Oh, seligenti. Kapang makan aya nu nunggal warung eta nu masak-masak gitu. Kamayana boga salakipan kudu pangmasakeun salakina bareng nya. Pame si ieu bae geus seligenti bae kan. Soalnya kan kamayana ge juga sibukeun. Ieu bae ngalah duit. Urang menjadi beban bae nu aya. Nyatong boga pikiran kitu atuh. Heeh. Bener sih. Cuman jadi beban mah perasaan. Heeh, tak ulah kitu nya eta mah nya. Ieu kan amu ge tara ngeluh. Heeh. Susah enggak boga Neng Sarti. Susah. Kumaha-kumaha amu kan. Bager sih. Heeh. Ayeuna. Hah? Bager ayeuna mah. Kan tiba lagi geus bager. Lain gitu masa udah tiheul ge telak nyare kan telak. Tapi kan eta pikiran. Namun misal teu nyare kan ge jeung kayak urang kitu jeung ka karena urangna bedegong gitu karena urangna salah gitu. Etaun. Tong sedih atuh ah. Da aing ngaran semua indung di dunia pastinya ah kabudak. Teu ngarasa jadi beban jadi kumaha gitu. Karena punya indung mah kan di urang geus sarua. Hook-nya, hook atau jeung piajangan urang keneh. Tah eta kitu. Hook teh naon sih? Hookeun. Hook teh artinya mun bahasa Indonesia sayang. Heeh, sayang. Berarti mun beun indung an teu poe mah berarti teu nya ah tanda teh hook. Hook. Teu hook berarti teu nya ah. Amun indung euy si Ambu ngomong sok didengkeun. Sok ngaleos wae. Sok repewe. Cicing jempe mun kalau keur ngomong teh. Pamali bisi jadi anak durhaka. Geus tong cerik. Tong sedih ge sok hayang ngompol. Kapan masukna ditinggalkeun ya? Masin ngomong teh urang masin ngomong nyalahan gitu aja segera-gera ninggal tinggal ke jabi si urang yang mau ngomong gitu aja sok na mabur ke kamar terus nyetel musik terus ngeus itu mah marah naon saha atuh nu teu jaah ka budak kolot rek kolot lalaki rek kolot awewe oge pastinya kan indung masuk ayeuna sarti sedek kieu ge orok bisa dikieu berarti minta jasa teu mana buruhan ngurus teu diungkit-ungkit tuh kolot mah teu diungkit-ungkit bukan mana Sarti meureun urut-urut ngasuh ka Ambu kan teu kitu tapi kan sebaliknya mun Sarti merasa jadi beban teh hayang mulang tarima kan jadi kolot kan urang kabeh kitu ya sarua di rumah urang ge hayang mulang tarima hayang ngabahagiakeun neng nya mumpung Ambu aya keneh tah kieu anak soleh mah dulur-dulur kudu hayang kakolot hayang nyugemakeun hayang tong jadi merasa jadi beban wae entong ngarasa kolot aya ah bae we mung gawe mung naon da alus berarti prinsip Neng Sarti mah jadi manehna ngaji diri kitu tah tuh itu leuit leuit saneng apa jeung lalagan eta ge kagugeun at ka aing jadi tekukan aing bahasa Inggris asal-asal bae gitu nya hayang hibur bae gitu aja kesel ju ambu ge eta mah geun ngertani teh kita bisa putungah hayang kagugeun ka ngaluar ke cimata ku kagugeun berarti seri kuat kan nyari keluar ke cimata gitu seri kabeh kan keur ka yang seri keur si Sarti ngomong bahasa Inggris gitu urang mah mun aman pada ararepe bae sok hiburan. Oh, mun di imah pada jararempe wae gitu. Aja sok sarerian gitu bae. Misalkan Inggrisnya kumaha tah? Hah? Ngomongna kumaha? Bahasa Inggrisnya ngomongna kumaha? Atuh darpambasi mah darpambae. Cuma lirikna lirik bahasa Inggris tapi intinya hal naon eta nu diomong. Ngasal. Asal. Soalnya kan hayang bisa gitu nya. Jadi asal bae. Itu I love you mah apal. Apa? Oh, naon? Kepo. Ayo what is your name? Apa? What is your name? Nama kan? Nama. Siapa nama kamu? Iya. You speak English. Anjir. Benar. Can you speak English gitu? Dalam pembahas sih, blablabla gitu banyak lah aja nggak segitu masuk nanya ngengkeng aja, itu kan munggu nama aing iklan gitu nya pura-pura ngiklan teh, ngiklan kena etan hujka aing teh, nunggu jeng, iya teh jeng
mitra pelangi hilang tapi bahasa Inggris. Kalau ah nggak sampai gitu, nggak sampai gitu misalkan habis gitu lah misalkan gitu. Terus kabehan gak ikut itu baik ya. So, berarti kan Sartita sumber kebahagiaan bagi mereka. Terus aman aing misalkan aing barato kan diserang kan sabulan ya. Terus pada nelfonan bae cenah aing kesel. Berarti kan benar mereka teh sayang sama Santi teh. Kebola ka mana-mana kayaknya. Ku celotehan, ku banyolan, ku bodoran Santi sedikit teh mereka bisa bahagia gitu. Kalakuanna. Ayeuna amun Santi eueuh. Kumaha? Meureun di imah teh sepi teh ya, mah cicing teh pacicing-cicing. Anu ngahibur bahasa Inggris ka mana wae eueuh. Ayeuna komo meureunan lamun Santi eueuh teh Dewi geus nikah pasti amun sorangan. Sakalinya mikirna. Paling ulin bae. Nyakeun bae ulin. Kan kitu, ulin bae bae. Ulin mah meureun balik deui sap wae ge. Jalan-jalan ke Jakarta tah. Mana bae. Ka Bandung wae yuk. Jeung Cidirman. Cidirman kita. Kira-kira. Ka Bandung. Urang ka eta. Di dieu ini teh jeung Dirman. Ka di ditu dijemput. Da mun tapi mun geus pabuhan mah jeung ambu pasti ngijinan nya. Mun urang nangis deukeut jeung ambu. Di aya nu ngajagaan. Mang Uli. Tapi mun si Dirman kaluar angger mah bedog. Ulah atuh ke bodog polisi. Saumur kan aku orang Baduy gitu ke. Ai jalan-jalan masih misalkan keluar teh mau mah bedog. Cuman kan ai di lembur mah kan segala kayak digarap gitu nya. Kalau gua misalkan ngulu bae mah soalnya kan aya bae nu dikadek. Jadi mah suluh naon wae. Anu di luar naon nu di alah. Ya kan bisi we geus tradisi gitu. Kan beda di urusanana. Jadi ya mah menalaki itu mau golong diomongkeun. Ya tak gitu. Taragawe mah. Iya gitu nah lain taragawe amun misalkan kalau mun ngetrek mau golong lajupan kumaha butuh ge keur nginjem ka batur laju di ju diomongkeun keluar dari dong bikang dia takut teh mau. Bener-bener enak mun bener-bener init barang gitu lalaki hungkul ka ladang teh manehna teh bawa golok pasti mah nginjeum mulek naon-naon teh meureunan. Soal ka lalaki mah dia mah katahan ge butuh amun misalkan leuleumpangan ka leuweung. Sagala gaya ben di kadek mah tak ge mau eta bae bedong. Anjeun. Gitu. Naon ieu? Eta butai. Udah mau nyerut? Senyerut dong aing mah. Mau ada itu mah aing tuh oh iya. Sok nyerut lu. Jabang bara. Neng Sarti umur seberapa tahun? 15 tahun, tak lama 15 tahun teh ke ABG nya resepnya ke grup naon tanu di luar negeri, resepnya ke K-pop gitu resepnya resepnya ke grup band, grup naon tah? BTS. BTS teh sahawai Jungkook, Taehyung, Jimin, Seokjin, Suga, terus RM, terus J-Hope. Anjrit, berarti benar idolanya. Bet resep ka eta ka grup BTS teh. Kumaha? Naha bet resep ka grup eta? Kan loba grup nu lain aya Blackpink, aya Astro gitu. Astro terus Blackpink. Terus EXO's Inset teh aya naon sih? Inset teh aya naon sih ngaranna? Naon sih? In City gitu maksudnya. Heeh, nah buat ka BTS gitu. Lebih resep ka BTS. Naha? Naha orang-orangna atau kumaha? Orang-orangna terus perlakuna terus fashionna gitu baju-bajuna. Terus rambut gaya rambutna terus kumaha sih? Kabehna lah pokona. Berarti lamun kitu mah tipe-tipe cowok idaman Neng Sarti teh
cega opa-opa Korea merenanya. Tetap opa-opa ting orang-orang. Berarti cega apa-apa. Perlu ganteng, yang penting gayanya aja gitu. Oh, gayanya cenah. Gayanya kayak opa Korea itu lebih, menurut aku sih lebih kayak tambah ganteng. Oh, jadi ada nilai plus nak gitu buat Neng Sarti mah gitu. Jadi masih meskipun jelek juga kalau pakainya itu udah ganteng. Oh. Jadi penampilan. Penampilannya K-pop merenan gitu merenan. Jadi kan mun aya tah pengen satu ka dieu teh datangna pakaian kari tuh kabe. Sana. Nah, kan aneh gitu. Misalkan yang paling sarti kudu opa-opa Korea. Berarti ieu na anu dibeureuman buukna terus anu teu. Anu anterbareun cuman agak belah tengah, belah tengah. Atau cawig dia. Cawig apa cawig wig? Belah sare. Naon cawig wig teh naon cawig wig? Tadi kita nih jadi kumanya euy. Ciga anu kamari teh anu bukra kitu cawig wig kitu. Lah itu mah tuh saengan. Kribo. Anu cuk si anu di mangsang enong anu ieu ta. Pokona mah rambutna terus terserah sih rambutna gaya kumaha cuman agak pakaianna gitu. Pakaianna ya. Style-na gitu meureunna. Outfit-na. OOTD-na teh ayan kudu ciga opa-opa Korea gitu. Berarti film Korea ge resepnya. Pasti. Naon resep naon? Hah? Bijanjo. Bijanjo. Terus aya anu baheula mah aya nu Full House resep teu. Pernah nonton teu Full House? Oh, baheula eta mah jaman aku ABG. Jaman si Sancai. Si Sancai eta Meteor Garden eta FC. Eta mah kan jamanna jaman jadul, panena mah eta. Sarti kur aleutik. Heeh. Pangresep-resepan aman misal anu pemain film mah di drakor tuh si Sun Jung Ki terus si Jaehyun. Si Jaehyun mah si Lee Min Ho. Lee Min Ho geus kolot atuh Lee Min Ho mah. Apa yang penting ganteng. Oh. Berarti dae kana kolot. Ya mung teu kitu oge nya neng. Cuman tipena kitu nya cuman main drama kan bagus. Heeh. Oh. Terus si iya si Sahar. Bode sih ngaranna pokona mah loba bae lah. Bujang-bujang Korea. Rain. Hah? De, Rain. Rain si Rain. Tanya kok. Oh, eta mah geus kolot cirain. Pokona mah umuran-umuran si Pinjanjo belah. Ukuran-ukuran si Lee Min Ho gitu. Oba. Anu soalnya kan jarang-jarang anu remaja kene main drama gitu. Anu, gitu. Anu alus actingna gitu. Si Lee Chun Won. Terus amnu Aika artis Indonesia sah resepna. Indonesia. Banyak lo. Terlengelan tak ini. Oh, tak dengar kalian ada Korea ungu mana. Oh. Banyak kayak lagu-lagu na, betonya kayak ngarang-ngarang. Nah, resepna lagu na untuk Indonesia. Oh, terus kemarin tanya apa dik? Lain lagu na, lagu Indonesia na, nu sangat dengar. Kalau kan yang kerja lagu Inggris pak. Oh, terus lagu Korea gitu. Oh. Terus ngadengkeun lagu bahasa Indonesia gitu kan. Jarang merenang. Jarang. Paling oge mun dinu status batur wae merenang. Jadi penggemar fanatiknya BTS Neng Sarti teh. Loba stiker-stiker jadi imah. Foto-foto na. Oh, balik kamar mah. Anu pernak-pernik tentang BTS lo, Mbak. Tangga mah mau oleh-oleh teh nu karitu. Hah? Jelema mana ka dieu bawa? Ah, pingsan mun jelema mana diwa ka dieu mah. Termasuk eta tutung. Heeh, benernya. Jadi resep ke Korea-Koreaan. Dahareun Koreana resep. Resep. Emang pernah? Pernah. Pernah merenang ke ramen-ramenan gitunya. Ramen. Kurang mah terus sepalahan ramen-ramenan gitu teh. Sekene ieu. No. Mie ayam bae. Make baso. Pokona mah anu favorit BTS lah. Berarti ke mah ieu pangmawakeun anu berbau-bau berarti BTS. Mie ramen gurimi. Aya kan. Aya. Ta dulu Neng Sarti resepnya BTS cenah Korea kayak opah-opah Korea.
Nitsa iya neng. Teu apa? Ayo neng Sarti cenah di. Aya nu request dan aya nu mun neng Sarti ditudung cantik teu. Tah. Coba neng ku samping di tim neng. Goreng sih. Gorengnya kebi. Gorengnya kebi cek saha tiga Surabi di nogan meureunan. Mau apa Surabi? Apalah. Oh aya. Aya. Tuh tinggalin neng Sarti. Gelisnya tingali goreng ting benar neng ditium mah kita kan bareng aja. Goreng sih aduh jelek kayak mama kebi jelek. Kamu ditutupan atau Neng Sarti, Neng Sarti. Saka mana wae, Neng? Saka mana wae sih ngedog bae imah. Ya didog bae di imah. Nyangu, nyese. Saka mana? Paling mantuan ambu meureunna. Paling nyana kopi gitu jeung. Ngan aya nu meuli meureunan. Nya molor maloh hees udang hees langsung mantuan ambu berenang lamun tapi tiap hari lo bapak pengunjung wae nya ker bulan-bulan ieu mah teu Sabtu tengah Minggu wae tanggal merah tapi sih isuk mah teh nagih rehe soalna kan angsa-angsa isuk kan kembali lagi karena bekerja Jumat Sabtu Minggu isuk kan mah kembali di bekerja. Ayo atuh neng balik. Coba foto lah, tiluan. Eh, terbawahnya iya nih.